di channel Geti Sunda, kumaha daramang dina siang ieu, pamugi bae sehat jasmani, oge sehat rohanina. Aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Eta pisan nu dipiharep sim gering siang kalayan mun. Eta ngetang landung pamrahmana, berita Sunda dina judul Mustika Arca Emas yang ieu bagian anu katilupuluh hiji. Hanja urang katunda bagian katilupuluh dinten Sabtu siang nuparantos kalangkung. Urang masih nyarioskeun nyatana Mang Apur sareng Dendiana ari tamulang di kabumina saatosna ngobrol sareng Nyi Suwarni oge Mang Samid di bumina Mang Samid. Kumalajeng nae carita Mang Urjeung ngadangkeun eta ngadang landung pangbeberah mana. Panumpoi geus beuki luhur bae Dendiana jeung Kang Apur geus sarumpa kuda tetela beuki gagah bae nu kasep teh. Tunggang kuda bari nyoren bedil bet kalah nembahan sari. Kang Apur oge teu eleh gagah manehna tetep gandang najan sipatna rencang ge. Da pugu aya di kota sarilana sarta tara paanggang eujeung gunungan. Atuh pugu hayang moal aya nyangka badega Dendiana. Kun teu nyaho mana disangkarakeun bae. Sang disarap dipisan Dendiana ngagupai bari imut ngagerenyu. Kunyi Suwarni dibalas diku imut bari gugupai. Jigawe anu gumbira padahal hatena perih kabina-bina ditinggalkan ku panutan hate. Guru tu kuda mudun bekerila beki jauh antuk nalas teka tempo deui. Nyi Suwarni mani colohok ngajanteng bae di pipir imah netep ka jalan urut ngaliwatan Dendiana jeung Kang Apur. Ku bapana teu ieuh diganggu diantep wae sakahayangna da moal matak ngarugikeun ka batur. Tapi ari dilaila Nyi Suwarni sadar lantaran ka imah Mang Samid aya nu datang horeng teh akiliman. Kunaon ieu teh Nyai Ujang? Ngadon ngajaran dul dina Golodom. Kawas-kawas nu keur parundung. Natumari lubungah ka batur. Apan geus aya hujan batur maribut ngarasuk di humah. Merlak jagong jeung bonteng. Tapi nahari di dieu mah kalakah ngajaran tuluy teh. Bari jeung moyan deui. Bareng datang di akiliman geus ngomong kitu geus diuk dina tungtung golodog. Terus rarat-rerep kaburuan anu ledeg ku tapak kuda. Atuh manikerung akiliman teh bingung jeung teu ngarti kana kaayaan di dinya. Nah sapisan lumpat ka dieu Jang Sami. Nah ada tapak sapi matara kitu. Jiga-jiga tapak kuda yeuna aya saha aga dieu. Aki mararuas teuing ieu. Bisi aya menak di kota nu teu ka aku. Cek akiliman bangun ruas ari Mang Samid pok ngajawab bari seuri. Ulah ruas ki da teu naon nanging leres ari aya kuda teh amah nanging sanes nu matak ruas ieu mah matak bunga ki. Na ieu matak bunga make ngaharuleng kieu ieu teh malah si Nyai mah juga tas seuri. Eta cipanon baraseuh keneh dina pipina. Akiliman nunjukkan Nyi Suwarni nu harita miludiuk dina golodog jeung bapana. Kieu eta teh aki. Deregdeg Mang Samid nyaritakeun anu geus kajadian dicaritakeun teh mimiti kadatangan ku palebe nu mawa surat talak tea. Diteruskeun kana nyaritakeun datangna putra Demang ti Dayu Sumedang. Bugubay akiliman mani colohok lantaran kakara harita ngadenge kitu. Sebab basa Kang Apur jeung Dendiana datang teh kaayaan di lembur kacida ti iseunana. Jalma-jalma teh nu kaluar da puguh hujan gede. Barang geus dicaritakeun kabela lakona, akiliman nempas rusuh. Jadi kumaha ayeuna teh Jang? Asa araratoh teuing atig aki gayo. Tapi ngarasa ruas jeung paur kudu kumaha saterusna? Kieu eta teh ki. Timiti ayeuna mana kuring moal meunang ka mana-mana lantaran terus dicangcang ku menak ti dayuh. Malah mah amanat ka kuring sangkan ngajaga sadilana. Mun aya nu ngaganggu kudu dicegah. Sarta mun aya nu kumawani ngaganggu kudu dilaporkeun ka anjeunna. Tah kitu saterusna maki aduh mani bunga kuring teh. Lantaran empu anak kuring nu geus ampir kokoleaban.
ari jual anu nulungan. Be, mani asa karagragan bentang asa manggih masa gunung. Cik Mang Samid bari papetak. Manehna ngarasa bungah nu taya papadana. Seuleungkeun Nyi Suwarni mah meh sembay bari ngadenengkeun caritaan bapana. Betuaas basa keur debat jeung nu kasep paduduaan mata hayang deui kikituan. Alhamdulillah. Tah geuning aya keneh we nu tulung tinulungan ka papada manusa. Turta lain situ seeta, tapi yakin putra menak. Mutang tuna ge moal burung jadi pangagung deui engkena teh. Bunga lamun kitu mah gigi. Lantaran aki teh geus melang di kamarina keneh bisi kasih Nyai aya nu ngahina basa. Ari ayeuna bet buksi pisan si Yakub jeung Selintrik teh jelema kula ngajar gini. Ngan untung aya nu ngajai si Suganan kahibur ku putra menak. Si Nyai teh ulah leutik kate lantaran teu burung aya nu nyait ka diri anu keur sedih. Numata cik aki ge ulah sok salempang lamun meunang cecoba jeung gogoda. Da sok aya bae nu nulunganna. Ngan aki rada teuing-teuing teh mani ka teu dibejaan. Mun nyaho mah meureun resep ngobrol jeung menak. Cik Aki Liman bangun handeul lantaran tukung si tepung jeung menak ti dayeuh. Ih, boro-boro aki. Kuring diambil teu bisa ngobrol lantaran anu lia anu mulila nama debat jeung si Nyai. Kuring ngalalajo we jeung pangiringna. Kutan kitu ari putra menak pinter nyarita jeung wanian sarta sonagar. Tapi teu matak cua, ieu mah matak resep we jeung matak dibelah. Hambura we lamun aki teh dibejaan teh da tua kampung ge teh dibejaan ku kuring teh. Mang Samid bang reueus naker. Eunya teu nanaon ari kitu mah keun bae teu papangih ge. Kitu makin baik teu papangih ge da mureun isuk jaganing ge toge bakal ka dieu deui. Aki marek ngahaja nyorog ka dia yang milu ngobrol pokona mah. Hayang mah sing hati-hati we ngajaga si Nyai ulah diabur bisi kumaha. Malah aki gerek milu ngajaga. Keun barudak urang kerahkeun sina ngajagaan si Suwarni bisa en ngaganggu. Tangra mun ayeuna naon teh urang salaku kolotna bakal katempuhan. Dari gisi cang-cang ku menak masarua jeung menak jasa rua jeung menak si Nyai teh kuburang sarerea kudu dijaga bisi aya nu ngaganggu. Cek Aki Liman mani marahmai milu siap siaga pikeun ngajaga Nyi Suwarni anu diobrolkeunana cicing bae bari seuri leutik bet reueus kakara jadi papacangan putra menak ge. Komo meureunna mun geus jadi garwa demang tangtu leuwih ti kitu sarerea bakal ngahormat ka manehna. Tapi Nyi Suwarni mah teh hayang dihormat ku batur ngan hayang ulun ku maula bae ka pangagung. Ari Mang Sami dari tatelus nangtung pok ngomong deui kituna bari ngareret ka Aki Liman. Eh, urang dilebat ngobrolna. Ah. Abdi gaduh kene katuangan si samenak mani ngabaya kene. Mangangali sadikna ka dieu ki ah. Urang bari sasarap mun pengenjing kene. Oh, bener jang. Danyaan lapar aki teh. Can sesarap di imah mah lantaran can menang kejo ona euy jeung dihayang ubud aki masih suganan we aya keneh rokok seungit teh ata jeung Aki Liman nangtung terus asup ka imah malah Nyi Suwarni ge milu asup tiluan harita gugyek dariuk bari dina samak maya keneh katuangan sesa din riana teh tah mangenjangakeun ke naon wae dipikapala ikan tunyana. Karesan ku abdi teh can diberesan. Da tadi teh kaburu riweuh kuna bagian mulih. Tapi can aya caina Kang Waki mah cik Nyai nyokot cai enteh ka dapur. Ieu Kang nyuguhan aki. Mang Samid ngareret ka Nyi Suwarni nu dicitah teu talangke. Geus indit ka dapur malah mah teu dilagis datang deui bari mawa cai enteh. Sor dibikeun ka Aki Liman
atau mani bungahin akiliman pok nyarita deui. Ujang, nyanyi. Aki teh bungah pisan. Nganjang ka dieu teh soka beneran bae lobahakan. Nuhun atuh katarima pisan ku aki. Nganahan jakala menghidep menangka susah. Aki teh henteu bisa nulungan. Hampura we aki teh nyanyi. Lain teh yang mantuan susah. Tapi kumaha atuh. Aki teh kedah nyarios kitu ki. Ku abdi ge ka hartos kasasaha abdi mah moal tiasa dibagi-bagi. Nanging ku kanyaah aki ka abdi ge tos mangrupi hiji bantuan kang abdi mah. Da buktosna sagala rupi kasauran aki teh ka hartos pisan. Sarta nu kantos diwurukeun ka abdi teh sadayana kajantenan. Upami abdi teh diwurukan ku aki mah buating bakal tega kana diri nu temahna mah tak silaka. Da puguh nyeri na kabina-bina dihina ku jajak anu ngaran Yakub. Mun teh eling mah hayang maehan maneh abdi. Nanging sok emut kana amanah ti aki. Atuh salamet abdi teh henteu kabawa ku sakabak-kabak. Buktosna ayeuna kieu teu burung aya we nu nulungan ka abdi teh aki. Cek Miswarni bangun tu mari mapisan ka aki Diman. Lugis mindeng mapatahan ka manehna. Bagja teu Inggris. Syukur ari katarima mah. Memang kitu tujuan aki ge. Aki teh hayang ngaharepkeun pisan ka hidep sing bisa narima kana dodoja nu tumiba nya. Sabab jalma mata raya nu bebas tina kasedih jeung kasusah. Boro-boro sifatna jalma sangsara juga urang. Najan menak geus waktuna sedih mah nya sedih juga urang. Sumuhun aki leres pisan kitu. Ku abdi ge ka saksi sareng ka hartos pisan. Ayeuna mah mangga atuh bari ngaleueut da seueur tuangan mah. Da abdi teh sajabina ti dipasihan tuangan teh. Hartos oge dipaparin ku Den Riana teh. Tah ku jalaran kitu ulah saasa aki mah. Mangga we tuang sing raos. Miswarni ngebrekeun rasa bungahna. Nya bener ki mangga atuh geura tuang ka dinya ah. Ulah nyarios wae yuk urang sasarengan we jeung abdi. Da nyaan lapar ieu teh yeuh. Kok mang samit kana piring terus miheulaan barang dahar atau aki Diman ge teh bisa nolak dahayang. Kok bae nyokot ka daharan dipikaresepna. Kabeneran loba nu haripu jeung uduh atau maningali med aki Diman teh. Nya saterusna mang samit jeung Miswarni saruka bungah di barengan ku aki Diman, sapoe eta mah teu laliar caricing bae di imah bari ngobrol. Henteu wakala liar da can loga pigaweun. Komo aki Diman mah leges kolot. Najan usum digawe ge tara indit ka dagis tarempo ya. Atuh bari samit teu wakaliar manehna ge. Asa betah keneh cicing di imah. Baluas urut kamari kareuwasan. Basa kadatangan ku palebe anu mawa surat talak teh. Tah, urang tundah heula kaayaan di lembur Sukarena. Ayeuna urang caturkeun heula di lembur Karang Nangka teh. Kayan di lembur Sukarena, ayeuna caturkeun heula di lembur Karang Nangka teh. Harita teh pas sore di hiji imah aya dua jalma anu keur ngobrol, oreng teh manglintrik jeung palebe anu keur nyaritakeun kajadian geus kaliwat. Kumaha kamari teh palebe? Kuringa sareng Sena Badami jeung Basadar teh, sarta sareng Sena Badami jeung Jang Yakub betengena cicing ieu teh. Hati sini sarebak tepuguh. Dipikiran kumalayang wai kanu jauh. Rusras kana kasalahan nu dihaja di jieun. Kudu kumaha lamun geus kieu palebe yeuh. Jadi kumaha ari Kanyi Suwarni teh. Jeung Mang Lintrik bari nitip ka palebe. Warita keur ngahuleung semuruas. Mata kaduhung puguh ge. Mata geruas karuruhnakeun. Lantaran urang tegis ngahajak ngajarikan batur. Najan lain urang gini boga pokal na tetap we milu dosa ujung salah.
lantaran geus ngabantu kana kahayang batur nu teu munasabah. Padahal urang teh nganukur dibare duit sapeser, dipersen pakaian salamar, tapi geus tega ngajarikeun hate batur nu moal luntur ku sataun atawa dua taun. Bingung kuring ngamang yeu. Dingdu kumaha lamun geus kieu. Cek palebe bangun kacida hanjakana. Lantaran geus nyeun hiji kasalahan, sok sanajan eta kasalahan teh lain sapinuhna pagawean palebe. Tapi pikeun jalma anu boga rasa rumasama tetep bae ngaku kana kasalahanana. Pagawean geus dipilampah teh jadi bahan pamikiran. Ih, ulah wakang imutan eta palebe. Ayeuna mah abdi bejaan heula. Nah kumaha tah pagawean kamari teh? Kumaha tah Ceuk Mang Samid? Kumaha kaayaan Nyi Suwarni sanggeusna narima surat talak? Mang Lintrik jiga nu panasaran, panin hayang nyaho heula kana kajadian kamari basa palebe nepungan ka Mang Samid teh. Iyo kajadianana teh Mang. Deret-deret palebe nyaritakeun pangalamanana debat jeung Mang Samid anu ngan sakeuding teh dicaritakeun. Tapi najan sakeuding ge kacida mata kariwangna sarta ngajadikeun bahan pamikiran pikeun palebe mah. Harita dicaritakeun kabeh ka Mang Lintrik, daya nu diliwat nurutkeun kajadian sabenerna. Bu, dikawatirkeun namun kitu mah pah. Mun kitu carana mah nu gede kasalahanna teh lain palebe. Tapi kuring pribadi, aduh, kacida pisan ieu mah yeuh. Kuring teh geus nyiksa jalma anu teu boga dosa. Mangkaning maranehna teh jalma sangsara. Lamun ditamah deui ku katunggaraan anu jiga kitu, geus moal salah. Tangtu bakal leuwih goreng akibatna. Nah, Mang Lintrik make nyarita kitu eta. Palebe mani colohok. Ah, teu kudu geruh, teu kudu terang palebe mah. Nganu jelas mah ieu kasalahan teh hasil pagawean kuring. Palebe mah teu salah. Keun dina hiji mangsa kuring rek ngahaja nepungan ka Mang Samid sarta rek minta dihampura ka Nyi Suwarni jeung ka bapana. Ayeuna palebe henteu kedah sore mutang. Deui mah kuring anu boga kasalahan. Ceuk Mang Lintrik bari terus ngahuleng sedengkeun palebe teu ngartieun katara manikerung bakatku panasaran teh. Ih, lain Mang Lintrik bae nu salah teh. Heunajan kuring ge rumasa geus nyieun kasalahan. Tapi naon sababna bet kitu atuh? Kumaha mimitina eta teh pangabisa kieu teh Mang? Cik-cik atuh terangkeun. Sawareh mah. Kieu palebe. Apanjang Yakub teh kaayaanana geus kanyahoan ku palebe ge. Sedengkeun ayeuna meunang ka Nyi Suwarni hasil pagawean kuring nu sakitu geulisna. Endahna bageurna jeung sagala-galana moal aya sabadeunana. Tah kulantaran kitu, kuring teh boga pikiran anu hade, tapi hade sote ceuk kuring dari ceuk batur mah nya duka teuing. Dina hal ieu kuring teh henteu rido, teu tega lamun masrah ka Nyi Suwarni ka Jang Yakub. Mang lebarkeun jeung mang karunyakeun da yakin ku Yakub mah bali pihukum nu sabenerna. Tah kulantaran kitu kapaksa wae kuring teh nyeun hiji akal ngarasi Yakub teu bogoheun. Nu satelusna nya aya kajadian kieu yeuh. Nyi Suwarni dibere surat talak anu ngabalukarkeun Nyi Suwarni jeung bapana pinangih jeung kasedih teh. Tah kitu eta teh pa. Ceuk Mang Lintrik bari papeta terus manehna ngahuleng deui. Kaharti amun kitu mah paingan aya kajadian kieu. Mun kitu carana mah mamang memang hade eta niat teh ngan balukarna Nyi Suwarni jadi sedih. Lajan maksud urang hade ge ari matak sedih ka batur mah tetep bae goreng. Lantaran batur nanti ngartieun kana maksud urang teh. Da kulantaran kitu alusna mah urang teh kudu buru-buru menta diampura ka Mang Samid jeung ka anakna. Yuk urang isukan nimit jeung kuring. Ceuk palebe bari ngareret ka Mang Lintrik nu keur ngahuleng jiga mikir. Eta teh bener palebe. Da kaharti ku kuring ge. Ngan ari kudu init isukan mah ulah pa ulah pisan. Sabab kieu yeuh. Jalma nu dinyeri biasana sok neuteuli.
lamun teuri biasana sok hese dibawa cacarita dina dina anu pongpet jiga anu pongpet ceuli. Anu tangtuna ge lamun urang datang ka ditu teh tangtu we bakal disampakeun ku paneungeul. Jigana teh ari lol ari beuk meureun. Kana punuk, tah supaya ulah kitu urang daguan neuh heula sabulan mah ngarah amarahna sinarerep heula. Ari kudu isukan mah teu sanggup siun asa dibabu kuring mah. Cuma mangrintrik bari usapan punduk jigana teh ngawawaas lamun pundukna aya nu neungeul. Hanya kajin atau hari itu hari kuring masa tujuh pisan ngan kade wesing bener-bener buka niat gitu teh lantaran buka dosa teh kudu buru-buru minta dihampura lamun teh dihampura kujal ma'anu kaniaya tangtu urang bakal cilaka duraka talahir batin cuk palebe dari apisan hayu ngkema urang kade itu palebe lamun ngesalse urang minta dihampura we ka Mang Samit jeung anakna. Cik Mang Dintrik bari ngareret kaburuan lantaran anu datang. Horeng Teh Yakub jigana teh dititah ku basadar pikeun nyusulan Mang Dintrik. Mang Dintrik disaur ku Abah Mang. Ayeuna kudu buru-buru ka ditu lantaran anu rek badamikeun cenah. Cik Yakub bari nangtung di golodog panonna melong ka Mang Dintrik nu keur colohok bangun handeul. Rek naon deui buburitan jang? Apan pagawean mah geus beres? Aya naon deui atuh ieu teh? Matak naon mun isukan deui atuh? Mang Lintrik kawas numbungeun lantaran keresep ngobrol jeung Palebe. Ulah dipumpang hayang dunungan mamang. Buburu we tepungan lantaran ajan kumaha ge alesanana ari dunungan mah bisa wae merentah ka urang dina lain waktuna. Tak kulantaran kitu ulah loba teuing datanya jungelah gerah tepungan basadar teh. Gene kuringah darek balik kebeneran tereh maghrib deh ye cuk palebe nangtung harita teh harita kene terus turun tengah daguan jawaban hilang nyaka paksa Mang Dintrik genangtung terus nutupkan panto hari hayo atuh jang urang ngedehes ka tuang rama jerut Mang Dintrik teh turun kaburuan terus ngaleus inditi heula dituturkeun ku Yakub sedengken pala bemak bisrada anggang inditna kabilah kulon. Tika catur di jalana Mang Dintrik jeng Yakub gistar pika ima malah mah terus bareng arasuk. Kasambak basadar jeng buiin gis narungguan bangun dinas naker. Pugubai Mang Dintrik terada ruas bisi ayanu teberes. Dapuk rumah sagis nyin hiji rencana nu salah akibatna Yakub jelana rumah tanggana. Calik mang, naon sababna teh yang ngelol wae poe ieu mah ieu. Cik basadar bari neuteup ka nu kakara datang. Mang Dintrik jeung Yakub gugek dariuk. Kadina pok Mang Dintrik kajawab kalayan tenang. Rumaos lepat Abah. Margi abdi teh asa capek pisan. Nu mawi teu ka mana meni deui, tianjing dikeun ka siang teh aya we di dorompok. Dadamel mah tos lewengse dinten kamari. Dupi ayeuna bade aya naon Abah? Ah, da yeuna naon. Ngadayang papanggih he atuh. Lantaran sagdi sedila teu tepung poe kamari Mang Lintrik teh nganuntra kelintrik di sawah tisuk. Atuh tadi manita aya nolol deui. Da kulantaran kitu nya ayeuna ngahaja di teang ku Yakub ngara kumpul. Sumun dari taya peryogi mah pira aku make mungkir ka abdi make ngangkir ka abdi. Aina mah ngawelah lajengkeun ka abdi na bade naon. Cik Mang Lintrik tetep harita ngadesek. Da sateupuguh rasa ari teu aya perlu nama teu puguh cakalinana moal tenang kana hatena. Tah memang bener aya eta ge. Ngan yeuh malin urusan penting mamang teu kudu ngarasa ruas. Ieu sabenerna mah teh kulantaran pamajikan Yakub nu di Sukarena teh geus diserahkeun deui ayeuna teh Yakub jadi duda. Sumuhun tangtos we janten duda mah. Lajengna kumaha Abah? Ieu mang Yakub teh kamari ngomong ka Abah, cenah mah satebugu geus dirapalan nepi tapi can jadi panganten. Geus boga kabogoh anu terus dikawin tapi teu kungsi boga pamajikan. Pantebuguh lain. Sumuhun teu puguh kitu mah da memang moal puguh. Margi maksadna ge basa ti payun teh teu puguh,
nyatang tuh saya mah puguh. Ulah lebating puguhna tuh. Cik Bah sadar. Sumuhun mangga atuh sing puguh. Nah abadi aya pikersang naon pangnangundang ka abdi teh. Badi beureum badi hideung geu nyuhunkeun nu puguh we supados engal puguh. Tembal Mang Lintri kalakah. Dihajakin ngalobaan nyebut puguh. Atuh biin buiin oge geuwat milu nyarita. Ulah lebating ngomong teu puguh atuh. Antara mau puguh jujutanana. Ayeuna mah geura caritakeun anu bener, pok geura bejakeun urusanana. Ngaragancang beres ulah loba teh nyarita nu lain-lain. Uring teh hayang boga pamajikan anu bener. Ulah jiga nu kamari. Tangan sakitu nu penting nama. Namani paranjang teh ngomong teh atuh. Teh pisan anu ngirita naga. Cek Yakub bari tegas naker. Oh. Balai kagungan garwa aden teh. Mang Lintrik ngareret semua pikir nama hayang ngajebian ngan manehna teu wani. Heeh, kitu mang hayang bener cenah boga pamajikan teh ari maksud nama orek menta ditulunge ka Mang Lintrik. Cimbang neangankeun di pamajikan nu bener jeung diulah nu jauh teuing sanggup atawa henteu. Basadar nerangkeun maksud nu sabenerna atuh leung Mang Lintrik teh mikir heula. Manina asa bingung rek ngajawab teh. Tapi Celila mikirna pok nanya ka Yakub. Nah, palai kanu kumaha atuh aden teh? Damang mata terang kana kapalai aden. Nah, palai kanu jangkung alit, nah palai kanu pendek badag, nah palai anu lonyod. Ikan kumaha atau aden teh damang mah teu terang kana kapalai aden. Na palai nu jangkung alit, na palai nu pendek badak, na palai nu lonyod, palai nu buleud, palai nu kumaha. Mangga sebabkeun heula ngarah puguh mikiranana aden. Ulah jiga nu geus-geus matak bingung ka mangna. Ulah kitu mang. Nanaon betul jug-jug lonyod, buleud, jangkung pendek. Nah, naon maksudnya yang tete mang tara puguh ima ye. Cek Bah sadar bari seuri panuna molohok ka Mang Lintrik atuh buiin jeung Yakub ge seuri. Pok Yakub ngomong tegas pisan. Pokona mah hayang nu geulis emang lah. Ulah kalau merona juga kamari. Oh, kitu. Kahartos atuh mang, aku mang bari dipasihan anu geulis lah. Mun kitu mah puguh atuh moal bingung teuing. Cek Mang Lintrik jiga nyabae nyaritana teh. Padahal dina hatena mah ngajebian malah mangupat salibat. Bebengok jiga kitu hayang kana geulis. Geus dibere nu geulis kana diserahkeun. Dasar jelema belegug sia eta mah. Keun sia kana saeun ke marukanan goreng patu tadi Nyiswarni. Sakitu herang mencerang na tuh. Maka jeung disebut goreng dan saja lemah bodoh si Yakub mah. Dimana di nu ayam mang. Mun bisa mah dua es sakalian lah. Ngaraya keur serep. Ngalamun alus dua nana ala WKB. Cuk Yakub juga nusinting. Ngomongna padu di sana. Atuh eueun ngajawab barita teh. Da Mang Lintrik gegara colohok. Ari basadar jeung buiin seliraret. Ulah jauh teuing mang. Ngara teh seneangan. Jeung di ngarah teu capek di jalan. Leutik lagi rugi pisan aduh. Lamun teu butuh mamal disusul da hoream. Yakub nyarita deui pok disambung ku bapana. Tah kitu maksudna mamang. Jadi tujuanana teh kuring teh menta dibantuan ti Mang Lintrik. Pikeun neangan awewe keur pamajikan Yakub. Kumaha tah? Sanggup atawa teu? Mun sanggup geura tangtukeun biayana naha sabarahaeun naha kudu kumaha carana. Wah bingung bah margi ayeuna mah teu sanggem abdi teh asa beurat mayunan pada malan kitu mah aduh meningkeunan dipiwarang macul teh sasasih
jing tibatan milarian istri mah. Margi nu kamari oge eta teh suseut kenging. Bubuhan sagala ilmu perilmuan ku abdi digunakeun. Gebeg basa dar ngarenjang. Kitu di Yakub jeung Buiin jiga nu kaget ngadenge jawaban Mang Lintrik teh. Mang Kaning tanagana teh dianeurkeun pisan. Sedengkeun harita kalaka nyebut teu sanggup. Pokona mah era anu karasa ku maring Mang Lintrik mah kamari ge mani asa burung beungeut. Lamun teu satia kadunungan mah moal teuing dijalankeun. Piraku teu sanggup mang. Cing karunya eta ka kuring. Lantaran teh adi nu bisa dianalkeun ka jabat ti mamang sorangan. Ceuk Yakub bangun handeuh lantaran kahayangna teu kacumponan. Sumuhun kumaha atuh carana? Da susah milarian istri mah, seueur sa teh bilanganna. Dari pibojoeun mah sesah milarianana. Mangga emutan ku Ujang, naha gampil ari milari istri? Pan kanaos neureun, nya karasa hese pisan yangan piba majikaneun teh. Lumatak ngahaja minta tulung ka mamang, da kuring geus teu sanggup. Tapi ari boga pamajikan hayang, da kabita ku batur piraku teu karunya, Mang. Ceuk Yakub kawas ngolok. Atuleung Mang Lintrik ngahuleng manehna bingung ari kudu narima kana eta tugas mah. Lantaran teu sanggup pisan. Ulah kepalangnya bela mang sanggupane pamentana kuring teh. Perkara biaya mah ulah salempang. Heudeuk bisa dia sacukupna. Komoda nama adina geus kawin sarta bener jeung salakina. Lumatak moal burating mikiranana. Aya nu mah panteng mikiran Yakub bungkul. Wayana sing sanggup. Kali cara nama kumaha eda gusnya Mang Lintrik oge. Kitu cenah ceuk pas sadar ngolo-ngolo ka Mang Lintrik semunga lenggis. Nya ari kitu mah taya wagelanana. Nanging upami teh hasil atawa gagal ulah ngalepatkeun ka abdi. Deui mah mung sakadar mamanawian. Manawi aya milik sadayana. Tah kitu we teu ayeuna magan. Ceuk Mang Lintrik akhirna manyanggupan ngan teu make janji jiga bareto. Tah syukur atuh kene perkara hasil jeung teu nama kumaha milikna wae. Moal ngagugat atawa nganaha-naha. Ngan nu penting nama kudu diusahakeun né. Karunya bisa anak kuring teu laksana boga pamajikan. Sasakeut teh perluna diondang ka dieu teh mang, malah bisi butuh ku duit mah. Mah wae ayeuna secukupna. Ceuk basadar mani marah mai. Mangga agan ngan ukur sakitu jawaban Mang Lintrik teh. Nusa terusna ngahuleng bangun bingung. Ari basadar ngareret ka Ibu Iin terus sing hareos kawas nu aya rahasia. Nyan saterusna Ibu Iin teh asup heula ka kamarna. Ari balik di bari mawa duit song dibikeun ka Mang Lintrik jigana mangarah Mang Lintrik giat digawena. Tah sakitu heula Mang, lamun kurang menta deui ka kuring. Sakit tu weh lah mang, lamun kurang minta deui ka kuringnya. Kitu cenah ceuk Ibu Iin bari diuk di eta duit ku Mang Lintrik ditarima. Terus sarita disakuan tapi paromana jiga nu kurang berag najan nampa duit ge teh bunga. Saterusna Mang Lintrik ngobrol di jeung basadar sang disadarila terus bae amitan. Maninga geuning ngajug-jug ka imahna bari mawa kasusah. Lantaran namun teu kapaksa mah hoream neangan awewe teh sabab lain pagawean nu gampang da geus kacontoan ku Nyi Suwarni anu geus jadi korban. Hulut opat poe ti harita Mang Lintrik ngadenge meja yen di hiji lembur bakal aya raramean atuh bungaheun. Mang Lintrik teh terus bae ngajak ka Yakub bikin alajo ka dinya lantaran bisa sakalian neangan pibojoeun Yakub. Pugawa Yakub mani bungahun ka kararep burit geus pahibut dangdan. Terus nyampur ka imah Mang Lintrik. Papakeanana harita geus ginding sarta sareungit.
samalah mawa duit maniroba dahayang katangar ku para mojang teh cenah. Nyebarang geus aya di imah mangalindrik, Yakub diukeula ngadaguan mangalindrik anu keur dangdan. Nya naon heula tuh Mang, menika hararesa teh ingrek ini teh. Apaan Mamang anu ngajak nage? Yakub nyarita rada bedas. Lantaran mangalindrik keur dangdan di kamar, pok membalan di kamar. Dagoan heula tuh Jang, keur milih bendo anu alus. Sebab merek neangan awewe mah kudu ginding atuh. Ngaratulah lompatan juga di warung mah nyanyi. Panera mun kaya kajadian kitu teh. Oh, gencangan atuh isu berit manten. Terujung mangalindrik keluar bangun tenang. Gek diuk dina korsi. Ari Yakub nangtung kawas nu hayang geura indit. Bareng nepo mangalindrik anu kaladiu, Yakub muncereng bari ngomong. Kumaha ieu Mang? Da kalaka diuk atuh geus bulit ieu teh? Geus katinggaleun teuing, katinggaleun teuing ke hayu urang indit. Ih, nah harus rusuh teuing Jang. Tenang ge atuh sok diukula sing tenang. Lantaran moal aya gunana adi rusuhan mah moal hasil. Hayang hasil atau hayang gagal. Sing nurut atuh kamang. Yakub barita eleh. Gek diuk dibangun handeul katara baeud meusan. Jelemur naon sabenerna Mang? Naera ramean naon cenah? Ceuk bejama aya sandiwara di lembur Cipeuteuy cenah. Numatak teu kudu rusuh teuing da deukeut init magrib ge mejeuhna. Antaran bisa datang ka ditu liwat Isa. Kan mejeuhna sakitu mah. Jeung di teu kudu rusuh. Lantaran nu perlu mah ngadagoan bubaranana. Tadi dinya bisa milih di pikaresep ku Ujang. Terus usupan pasang upan hade ngara bisa kapancing. Menggis nyangut buru rontok ta ngara urang bisa jajab ka imahna. Menggis saya di imahna urang sakalian nyari takainung bapana. Bejakeun we rek dilamar isukan kitu pan beres mun kitu mah. Naon esena jeuk Mang mah. Cik mangalindrik bepeta juga geus apal pisan. Nya Yakub seuri tropok nempas. Oh percayalah kamu mau nggak percaya. Eta mah kumaha beresna we lah. Sagarupana moal pipiluun ku Mamang. Arek nyaho beres we. Syukur atuh hatu ayeuna mah urang ini. Tapi sagarupa kudu nurut kana papatah Mang. Mun ceuk Mang kitu kudu kitu. Mun ceuk Mang kieu kudu kieu. Mun teu nurut moal hasil hayu ini. Jung mangalindrik nangtung ari Yakub nganukur seuri samubungah. Sang diskon Cipanto duanana ngagerdik ninggalkeun imah terus ngajugjug ka lembur Bakan Jati. Satelusna mapa jalan gede ka kaler duanana lalimpang maningal gandiang. Di jalan geus loba jalma nu sarua maju ka kaler, jiga nama satujuan reka laju ka lembur Cipeuteuy cenah. Najan da jauh ge teu burung loba nu init, da harita mah kacida pisan langkana hiburan teh. Langit manilenglang kaya aling-aling bersih matak betah jeung matak resep. Kabeneran aya bulan geus buleud atuh liwat magrib geus katara caangna. Bulan teh dibatuan ku jutaan bintang nu ngayang di langit. Singkari ceuk matak waas. Atuh pikir resepkeun wae Yakub teh lantaran aya tongtonang dina mangsa kitu. Matak pikabungahin, matak gede harepan sarta teu susah lumampah da caang bulan. Bekelila anu lempang beki jauh ti lemburna malah magis ampir nepi kanu di jug-jug serta harita mangalindrik jeung Yakub geus mapai jalan galengan sawah da ngahaja cenah motong jalan ngara tere tepi. Di kajauhan katempo loba jalma nu sing juringkang ngaleut satujuan jeung mangalindrik ngajug-jug ka lembur Cipeuteuy. Nati sieun nyamangnya can kadenge sora goong bobo mah tulus etong-tonan daduh matak handeul mun teu tulus teh. Ceuk Yakub bari tetep lumpang pandiri nuturkeun mangalindrik numapai galengan sawah. Pok harita ngajawab bari ngareret ka Yakub. Pira kumaha tulus onama tu tempo batur ge maninggaleut. Lamun teh mah moal tulus moal ban walajo. Jigana mah acan we Yakub malantaran can nepi kana waktuna. Da biasana geus liwat panci insa ka karangan mimitian. Hei mengkol kadinya ta ngara tereh nepi kaditu tuh urang eureun heula sakeudeung. Cuk mangalindrik nuju ka hiji tempat. Ku Yakub dilereket teu tentu ku Yakub dileret tetela aya tangkal kai ngarungguneuk.
Mamang mah salana hakala ka mapay-mapay galengan sawah. Panuloba awewe mah di jalan gede kumaha lamun teu meunang. Padahal mah ka jalan gede atuh ngara bisa bari milih. Heuh, engke ka jalan gede mah ayeuna mah urang ka dieu ye. Ngara tereh nepi. Demal mata kerugi najan temangi hoge ayeuna mah. Yuk gancangan numpangna. Koreling mangalintrik mengkol ka katuhu dituturkeun ku Yakub. Teli lagi gistar pikanu di jug-jug. Reg mangalintrik eureutna handapkeun tangkal asem nu gede luhur. Tetela di dinya mah geuning gis awas ka jero lembur sarta gis katempo. Aya hiji pakarangan anu caang ku lampu maning ngebrak. Jalma-jalma geus ngariud anu dagang harita ngajajar di sisi jalan. Ari jalma-jalma anu lalaju sahe ngaromong di barung kudu daragang nawarkeun barangna. Ari barudak leutik sing alabring bangun anu gembira pisan. Sawari mah dituntun ku kolotna bari nyekal balon. Kayan di dinya kacidara mena atuh mani bungaheun Yakub jeung Mang Lintrik teh. Lantaran moal mubah datang ka dinya da bungu geus yakin aya ramean. Ngan lain aya sandiwara sakumacik beja buktina marek aya nayuban cenah nangaprongging anu keur sohor dina mangsa harita. Mang Lintrik jeung Yakub jan waka maju kan kandal jelemana narangtungnya diana pentangkal asem bari nalingakeun jalma-jalma nu balawiri mani pajijel loba pisan kawantu tinu jarauh ge daratang. Ulah didiwet mang ayo urang ka ditu tuh geus loba nu daratang. Aduh aduh itu mojang mani ngantai mang garulis pikabitaeun hayu urang ka ditu ngara bisa tuhal toel. Cik Yakub bari noel ka Mang Lintrik narita keur melenyun udud tenang naker. Ujang ngatara sabar jika nate geus garetek boga leungeun teh. Ya tu urang ka ditu ngara nyaho kana pakalangan mun aya waktu mah rek sakalian milu ngigel mang mah da geuning lain sandiwara hiburan teh kabeneran ya malah. Mang Lintrik ngalengkah lalaunan terus dituturkeun ku Yakub jeung bangun anu gembira. Antaran dicumponan ka hayangna. Duanana geus lalimpang ngadeukeutan kana loba jalma, malah teu lagi geus tarepi kana heurin da jalma loba naker. Mang Lintrik jeung Yakub sing selendep sesaledep bae kana sela-sela jalma loba, mani pagelek-gelek pada hayang kadikit papanggungan. Tapi sarerea ngamaklum teu aya nu ngarasa aral malah majajak ka jeung wanoja mah kala karesep kikituan teh. Da bisa sakalian pasedek-sedek ngalangahajakeun pisan. Bekerila Mang Lintrik beki deukeut kana papanggungan malah geus katempo nayagana geus tarapi jiga na mah tereh ngamimitian. Reg Mang Lintrik jeung Yakub eureun di deukeut imah anu boga hajat. Malah di dinya jalma teh leuwih padet mani pajijel. Aduh aduh alah tobat aduh uyeung aduh aduh. Cek Yakub bari gogodeg atuh leuwas Mang Lintrik teh. Terus ngareret bangun kaget pok ngarewos. Kunaon ari Ujang? Kunaon? Kawas nu ngalinur wae kalakuan teh. Itu Mang Ronggeng jeung Siden aduh aduh mani kamu cuy kitu. Mun bisa meunangkeun Ronggeng mah moal burung sugema hirup teh. Yakub ngajawabna padu disada bae. Sarta panona molohok karung geng anu gis aya di panggung. Rek ngamimitian ngahibur ka anu boga hajat. Sedengkeun lalajon nu aya gigireun Yakub sing sarenge harita. Bari ngareret. Nu era na Mang Lintrik harita teh. Manika keroh bakat ku ambek manehna sabab keuheul. Ih, ka mana wae ngomong teh cik atuh sing boga ka era. Na teh nyaho di dieu teh loba jalma. Ngirakeun wae hirup teh. Hayu urang pinatang di dieu ah era kami mah. Mang Lintrik nginjang leungeun Yakub setengah digusur bakatku ambek. Tapi Yakub kalah nyerongot. Ih ngaco atuh ari incah ti dieu mah. Moal katempo amucuina. Naon salahna mun bogoh karonggeng da cik kuring mah moal matak dosa. Yakub ngomongna tarik bugu wae jalma-jalma ngadadak goyang. Saware sing sareng ngeseri, saware mamureleng kawas nu keuheul. Anu pangkeulna Mang Lintrik. Lantaran nu era namah manehna bet era anu mawana dasar jelema kucel ngomong teh tara make ukuran hampura hay batu-batu dieu mah jelema kurang strip yo. Cuk Mang Lintrik kadita buru-buru mundur ngajauhan eta tempat.
tinggal red di kayak Yakub. Atur ditinggalkan Mas Yunun Yakub teh gawat nutulkan bari ngomong. Isis, nanaonan mang, bukan tinggalkan atuh. Kunae mal bogo karung geng arek bogo kasih sinden we ieu mah. Ngomongna tetep tarik atuh ting barakatna jalma-jalma teh malah manaya gage ngadengin. Kabeh singa ieu ka Yakub anu seselendep nuturkeun Mang Lintri. Geur sarerea saduri ari donggeng jeung sinden sing dari lak ngareret atuh geur jalma teh surak maniseah dibarung ku keprok jeung susuit. Sedengkeun Mang Lintri mani gergeteun hayang nonjok ka Yakub anu ngerakeun. Tapi tewasa da moal pihadeun nganukur dina kukulutusna dina hate bari leumpang. Dasar jelema burung teu beunang dibawa bener ieu mah. Dasar jelema burung teu beunang dibawa bener si eta mah. Lamun alamun lain anak dunungan ditakol kaingah. Gelo si aku mah sugan. Saumur umur teh ngarisikeun wae ka aing teh. Ari diupatna harita teh nuturkeun bari jemedug. Lantaran gahayangna teh kacumponan. Atuh bari leumpang teh geg. Bari leumpang geul wak dieuk bae kana panggung. Ngareretan anu pikaresepeun. Atawa dipikir sepna. Tapi lapur teka tempo lantaran hirin ku jalma loba. Atu bati handir ilbay Yakub teh. Tapi terus nuturkin ka Mang Lintri muka luar tina riungan jalma loba. Telinga jujuk ke tempat nuradara lega jeng lawong. Tapi masih kene kacaangan ku lampu nu digantungkin dina tihang panggung. Barang di Semerna Mang Lintri teh urin serta nyarita harita ka Yakub. Ngomongna kawas nukuhul. Ujang terek neangan pi bojoan atau hayang ditengel. Lantaran kalakuan gitu teh salah. Nah daik lamun ku batu ditampiling. Kumaha ari mamang. Ya bu gue emung mah. Sana arek nu daik kudu ngundang panengel. Sampai dia teh lain rek ngadon gering. Tapi rek neangan pi bojoan. Tak gitu mang naon maksudnya naya gitu. Lamun rek neangan pi bojoeun ulah nyieun kalakuan ngaco. Ulah ngirakeun jeung ulah ngaributkeun. Lantaran mun kitu kalakuan bakal aya nu neungeul engke. Tah kitu maksudna ngarti? Ngartina mah ngarti tapi kumaha lamun bogoh karonggeng? Nah dosa lamun bogoh. Matak naon bogoh karonggeng jik jawab mang? Lain matak dosa yeuh. Tapi matak ngagagalkeun kana niat maneh. Jeuk dayan ngomong Yakub baeut bangun teu panuju kana caritaan Mang Lintri. Nganuntung kaupahan manten ku Sora Sinden lantaran harita teh geus ngamimitian. Atuh lalaju mani ngaguruh keprok jeung surak bakat ku bunga. Atuh larenjag Yakub Depok ngomong deui. Tah Mang, Sinden gandang teh geus sisada. Hayu urang ka hareup. Bisi teu nganyahoan ngalingekna. Was Mang, hayu akad itu. Hayu tapi ulah ngirakeun ka Mang bisa dibabuk pokona mah. Awas. Ulah juga tadi lantaran batur ge keuheuleun ngadenge kitu mah. Nya lah, moal ribut ayeuna mah gandeng ku gamelan. Duanana maraju deui ngadeukeutan ka panggung. Sarta sing sareket kana sela-sela jalma loba. Atuh dilaila mah teh burung bisa kahareup. Sang geus awas kana keur manggung reg duanana eureun. Didinya mah rada awas kan lalaju belah ditu malah nunggarium panggung mah katempo kabeh. Awewe lalaki meninga jajar nungorak jenu kolot pagalo. Panon Yakub gular giler neangan udipikar sepna. Tapi can mangih da kabeh kasilep kurong geng anu gelis jang renjang. Anu panggelana narik nyatana kana hate Yakub dea. Atuh harita teu beunang dipapalerkeun tetep we merodah yang ngadeukeutan karong geng. Ngan rokaya siun dibabuk ku Mang Lintri nusok galah. Yakub siunin ku Mang Lintri mah antuk naneangan usajen milihan anu lalajo. Barang red ka pojok belah kaler didinya ayan rada herang. Nurutkan panon Yakub terus dipelong lelebisan. Tetela beki yakin gelis nate. Atumani kumerot Yakub Depok ngarewos ka Mang Lintri. Mang,
Enu herang tuh, hayu urang deketan. Tong adaguan bubar da ieu mah nepi ka subuh, mending urang ngamimitian yang ngan awewe. Mana, mana? Mani awas pisan boga mata teh. Tu deketan kacau di pojok belah karer. Jika nama asalah eta mah beujeuhna mun ngarendeng jeung kuring teh. Jeung deui jiga ngan sorangan mang, hayu ah urang samberkeun ka ditu. Yakub nunjuk bari malong manehna geus sabar hayang geura nyamperkeun. Hayu urang ka ditu. Ketiyep mang ditrik ka gigir sasaleket ka jalma loba, dituturkeun ku Yakub bari seuri bakat kumungah. Jadi lagi geus nepi ka nu dijugjug. Yakub maju lalaunan ngadeukeutan Nyi Mojang nu harita keur colohok. Lalaju ronggeng anu geus manggung. Tapi dicekal ku mang ditrik bari ngahareos. Ulah gagabah bisa pangawalna. Wah, sok atuh mang kumang deketan. Yakub kawas nusieun da yakin namun manehna nu maju mah eta Mojang bakal ngajerit. Lantaran rupa Yakub teu mata kresep. Mang Lintrik teu ngomong deui. Terus we ngadeketan Nyi Mojang. Sang geus nepi ngahareus salaunan pisan. Nyai, nyai, aya nu milarian tuh. Diantosan cakal tukang bajigur, yuk enggalan tuturkeun mah. Pugawai Nyi Mojang mendingareng jag telu singareret ka Mang Lintrik manehna ngahuleung lantaran aya kolot nu wani tual toel. Tapi teu ngajawab galak kakerung semua heran. Atuh pok Mang Lintrik ngarewes deui. Enggalan nyai, nyai geulis. Aya nu ngantosan tuh. Tapi Nyi Mojang tetap teu ngajawab galak ngareos ngajauhan atuh riwaseun Mang Lintrik teh. Tapi teu diantep telu sijutulkeun malah Yakub ge buru-buru nuturkeun bari ratung jajantung. Akhirnya Nyi Mojang teka luar tina riungan jalma loba Mang Lintrik bungahin. Terus bayi nuturken bari sulasuri bangun bunga malah Yakub manjarengeh bayi bakatku suka sarta hatena kebek ku harapan. Nyatulila reg Nyi Mojang teh ngarandeg dianak bintang kaldalima. Tidinya awas keneh kan kering ngibing di panggung. Malah panun Nyi Mojang gimalong bangun cemalire kanu nuturken. Atuh basa Mang Lintrik jeung Yakub nepi ka gigireunana teh. Jika anu tegak kanyahuan kawas anu jual mahal. Mang Lintrik jeung Yakub bingung tegak gabah rek ngawanuhkeun ka Mojang teh bisi nyalahan jeung bisi lepas deui. Lintrik jeung Yakub bingung tega gabah rek ngawanohan ka Mojang teh bisi nyalahan jeung bisi lepas deh. Yakub sadar ayeuna mah manehna kudu percaya ka Mang Lintrik nu geus sanggup rek mangneangankeun. Akhirna Mang Lintrik kamimitian ngawanohan ka Nyi Mojang. Sakali dua kali mah memang can aya hasilna. Tapi ari bakat ku hayoh mah dileukeunan. Antukna Nyi Mojang teh bosenen sarta ngajawab kana pertanyaan Mang Lintrik. Lila-lila jadi ngobrol. Tungtungna jadi wano, geuk Mang Lintrik cingogo, atuh Nyi Mojang oge nurutan. Malah Yakub mah mani ngaleper, tuurna teh bakat ku teu sabar hayang geura hasil. Geuk lila nu ngobrol teh beki uplek, antukna poho kana rajuanin. Pugubai Mang Lintrik bungaheun sedengkeun Yakub mah ngobrolna teh ngan ukur jadi alok bae teu bisa milu ngalalakon. Ya akhirna Mang Lintrik nanya ka Nyi Mojang jiga nu geus teu sabar hayang geura balik. Nyai teh ti mana kawir? Tebia tanapi henteu. Sakat ti ditu ti Salaawi landeuheun haur pugur. Sareng saha angkat ka dieu? Seurana tanapi nyalira wae. Upami seueur di marana ayeuna nah atuh nyai misah wae. Ah, mung abdi wungkul da. Jawabna bangun asa-asa. Resep kene nongtona tanapi henteu. Nah, make naros kitu. Nya bilitos kesel mah urang mulih we. Hayu kumang jajapkeun. Di tengah aja mang mangabantun pun alo. Kau ngarencangan nyai, mang mada geus kolot hayang ka awewe. Cek Mang Lintrik bari ngararet ka Yakub. Anu didaret manggut bari seuri. Oh, kitu mangatuh urang langsung dareres tos kesel.
Mangga nyai hayu urang meulih. Nengkang oleh-oleh buarin tuang Rama. Urang meser pindang sareng kerupuk bungkusnya. Hayu tuh kaditu. Ngaraseueun nu dagang. Mang Lintrik nangtung kitu deui Yakub jeung Nyi Mojang. Geus kitu mah Mang Lintrik hideung limpang tilila ningalkeun Yakub ngarabareng jeung Nyi Mojang. Tiluanana ngadeukeutan ka nu daragang terus meuli ka daharan keur oleh-oleh. Sang geus beres terus lalempang tiluan ngajauhan tempat lalaju. Bekelila, beki jauh antuk nemapai jalan nutiseun, malama geus teu kacaangan ku lampu ngan untung caang bulan harita. Sora gamelan jeung sora sindena bekelila bekilau malah mageus teu pati jelas. Nu kadengingan sora jangkrik jeung gaang bae nu disarada dina galengan sawah. Mang Lintrik lumpang nati heula ari Yakub bareng jeung Nyi Mojang. Bari lumpang teh duanana ngobrol tapi teu puguh kadengena da jiga nu haharewesan ngumpul. Tapi ku Mang Lintrik teu diganggu, malah mangarasa bungah lantaran hasil maksudna teh. Bareng nepi ka parapatan rek Mang Lintrik eureun terus ngadaguan heula Nyi Mojang nu lumpang jeung Yakub. Bareng geus deukeut pok bae nanya lantaran Mang Lintrik kada bingungeun. Nyaho jalan kudu diliwatan, malah macan nyahun ka lembur selawi teh. Ka mana jalan na eta nyai? Na ka katuha tanapi ka kaenca. Lempeng we. Jawabna pondok terus limpang mihilan Mang Lintrik. Dibarengan ku Yakub atuh Mang Lintrik seuri bari ngagerentes. Nya bener. Si nyai kudu ti heula ngara teu kudu tatanya. Angin nitik ngahilir ka rasana matak tiris ari nu tiluan geus marajudi kalayan tenang. Sora ronggeng anu keur manggung mah geus teu kadengeun deui. Kayan di jalan meniti iseun ngan gandeng ku jangkrik jeung caricang kasbay. Puguh bae Yakub sieuneun leumpang nambung pajauh mani pagegeya jeung Nyi Mojang. Ari marajuna ka kidul mah pajalan gede. Bekila beki jauh, sang geus nepi ka hiji pengkolan Nyi Mojang ngajak ka kenca. Yakub jeung Mang Lintrik teu baha terus nuturkeun kalayan sabar. Jalan di sorang punggah pengkol tepugu sakapeung datar, sakapeung mudun, malah sakapeung mamapai sisi solokan litik. Mata keung damani cara neom banggeuman. Cahaya bulan ge ngeus teu bisa nembus ka dinya mah. Atuh poek jeung hese limpang. Tapi Yakub jeung Mang Lintrik henteu aral malah mabungah wen mah aya. Nyahina nepi ka sisi walungan terus mentas lalaunan ngan teu matak paur dahalodo keneh. Cai walungan teh teu gede atau babari mentas teh. Teli lagi ngeus nepi deui ka sisi. Kalacat naik kana jalan nanjak, Yakub bani ngahegak napasna oge haheho. Capek Kang liren heula atuh. Henteu. Cek Yakub bangun gagah padahal geus ripu. Nuhun atuh ke da sakedap deui Kang. Terus duanana maruju deui. Kumang Lintrik dituturkeun bari serilitik. Ngan bikilila beki mata kaget jalan nu disorang beki rumpil nanjak jeung barala. Tapi teh nu nyarita terus bae nanjak kalayan tenang. Dijajapkeun ku sora simut gadung jeung cari cangkas mani leang mata keun. Ahina srog ka sisi lembur bruh breh loba imah mani ngajajar. Jalan geus ngabulumbung pikaresepeun tapi karasana ti iseun pisang. Ngan teu mata kaget tepugu peuting Mang Lintrik jeung Yakub teu kaget. Bali mana bumi teh? Nah iya lembur selawi teh. Cik Yakub barita nanya. Teres pisan. Iya lembur selawi teh tuh. Lembur. Lembur haur pugur pali ditu. Adi rompok abdi mah sakedap dige bakal dugi. Mangawe kaditu sakedik deui. Cik Nyi Mojang harita. Bari tu tunjuk. Ku Yakub jeung ku Mang Lintrik mah diperhatikeun. Tetela di hiji tempat nu ditunjuk ku Nyi Mojang katempo aya nu ngajegir gede jeung luhur. Jiga imah gedung nu kacida gedena ngancan sidik bae lantaran rada hayeum ku tatangkaran. Terus bae harita duanana limpang di kalayan tenang. Nu kariwatan teh imah mani ngajajar beres pisan teu pacorok atawa pasolengkrah jiga diatur bae. Jangkrik harita reang disarada. Sakapeung kadenge sora buuk jeung Korea, Yakub jeung Mang Lintrik sing darenjang, da casakan lamun lain ngan teu Mojang mah jiga namoal burung sing bertek lalumpatan.
lantaran waktu senapnya kapan? Rubina urang pungkas dicekap pun bikin kadiwe lah cerita Sunda dina judul Mistika Arca Emas bagian anu ka 37. Satu nuhun kepada sesana uli jempat urai insyaallah jadi Mistika Arca Emas bagian anu ka 34 enjing siang tabu dua urang ngajing kendeng. Hatur nuhun kepada sesana uli jempat urai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.